Ya, mana? Kermusep, ya emang kalau usaha. Ya, Mang Jen. Uing teh kermusep, cicing. Pan aing geus naroskeun teh dieu, sia kermusep nyaho aing geus kermusep. Iya balong saha emang. Aduh, aing teh Mang Jen bawa ka bidan. Karunya. Naon ari sia budak ujug bawa ka bidan segala rupa. Naon hubungana aing mah nanyakeun mana ngusep di balong saha? Ya. Abdi teh Mang Jen tujuh ngusep cicing juang beuleu. Udah sia. Anjing. Mata setruk. Ngomong yang sia mah. Udah. Ya. Yo, ayo mama tidak terasa betul. Bawa ke bidang lain kio carana. Dirasa. Aku berhasil yo.